Jipong. Jipong apan awet ngge, apan awet becek. Kahaturan para tamu undangan anu araya keneh dipayun. Ka panganten sunat. Aduh lopat pangasih sunat. Oh nya awewe jadi panganten sunat. Kere peting di sunatan. Katuran kangge kameramen tukang toong kada bintitan pangentannya. Mangga. Atos aja. Atos. Oh atos. Rumah tangga jeung manehna. Halo. Geus teka itung lilana. Jadi we nyanyi teh sugane mah. Ari jodoh tetep pageus dengan Ibu Hajat. Tah aya Ibu Hajat teh oge. Ka mana tah? Kabur. Jadi poho deui nyanyi lagu dia. Geus ah. Oh di keprokan. Ada japati di keprokan. Naon lu diras? Rasana japati keprokan. Oh nyamperkeun deui kitu nya. Heeh. Teh ka hareup deui. Ka hareup deui. Jadi kumaha deui teh? Ayeuna teh tuluykeunna ka mana? Jaba dua lagu deui bae geus dipotong sapotong berarti sa. Padahal lagu sapotong mah. Berarti sa salagu satengah saparapat eta ka mana hungkul atuh jadi ada nyanyi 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 aku bukan pengemis cinta yang selalu harus I'm
kumaha mantep nyanyi ikak kan gelesan ih karedok mas beak keburu ah mana weh karedok lenca hayu tarik mang karedok lenca tiba gerayu eh nao ya, kacang sugan weh resep karti tuh nyapunya sugan weh tuh tumpuk kantongnya diacungkan karti jang seur pinu cai sakatu ah karedok lenca astagfirullahaladzim diberi tarling tarling weh nyak nyak karedok lenca hari amigos kunau amigos Good happy na Muren duaan Muren duaan ayo Miss Lena hepan sorang-sorang tadi itu dua-duaan alam sekali ewa ganti dari nanda asik ayo bu goodbye orang dua anak tuang cipu mengare dan kenca tiga jerat macoe tepatu aduh rata hanya memanutu lo atlai eto nyuru cuda kesang atang tuang niko helamba ya burahan tiga jerat macoe tepatu aduh nikah yang memanutu Aduh.